Hubungan kumaha. Udah bukakan teh bukakan kumaha. Dibukakan kumaha. Bukakeun naonna. Bukakan naonna. Batuna. Bukakan naonna tidak. Mulai buaya nang batu nang mana. Batuna. Oh, ada batu lagi di mana? Batu lagi di mana? Teh apa teh lain urang dia. Ya kudu kumaha. Kunaon make jeung bisa katingang batu gitu. Ini ngang tuh tapi karena kumaha. Atau kak ditinggang atau kak diajak gitu maksudnya. Kernongong. Keur nongong katinggang gitu. Enggak aya batu kana sira gede. Atau anu ngagulutukeun. Ini tempatnya gitu nya. Kuring di mana-manana. Biasana mah geura balik atuh. Kayak nu pangmukakeun mah ieu datang ka urang dieu ka impian atuh kanaon. Nu apal urang Ka sesepuh urang dieu sugan kanu apal. Sejarahna di Mimitina dieu. kanu apal mimitina tadina di dieu kunaon eta pangkatingang batu teh pasti aya nu apaleun tah datang kanu impian anu apaleun eta engke insyaallah bakal dipangmukakeun lamun urang datang kanu impian ada aing ieu mah urang rancak kalong atuh sajauh-jauh da moal apaleun. Di mana tempatnya? Apa? Dik, center dik. Sampurasun. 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 Jeung sa ieu. Jeung saha ieu? Jeung saha? Ya. Jeung sa ieu. Bulu kosong kayak ini. Sampurasun. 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 Bulu kosong. Sok atuh kumaha teh nyarios mah kumaha meureun teu. Sok. Bisa ieu. Mas. Saha? Assalamualaikum. Sampurasun. Sampurasun. Pet, Sampurasun. imah kosong, Pet. Sugan teh ayaan gelo. Gelo. Cuk wing oge di jauh keneh kalemur mah. Sampurasun. Naon atuh ngadon Balik. Sok. Alah, Mau ngomong. gelo aja. Sok. Mun balik sok. Mau ngomong mah. mau ngomong naon tuh. Kaja bala mun daek. Jangan asa tiga.
Sun. Sabar Sun. Cicing. Cicing. Sok. Bisa iya atuh. Sok nyarios. Nyarios atuh. Sok nyarios bisa ya. Mun teu nyarios sok we atuh. Sok nyarios. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sok atuh ngomong teh. Sok. Sok ngomong sok. Sok. Ini kumaha sok. Sok, jeung saha ieu? Sok. Sok. Nya ke sedap. Saya mesti ya. Jeung saha ieu? Tunggu dulu aja. Nah. atuh sok Pakai kabur segala. kamu. Oh. Jeung saha eta teh? Hei tanya ku. Oh, sok tanya kudu kasep mana nu kasep. Goreng patu. Nu mana sok pilih atuh mana kasep. Nyeri sukuna. Sareng saha tuh ya teh? Sareng saha? Mistika manik. Mustika manik. Bu misalnya kayak kuring. Kudu kasih orang tadi. Sok tanya kayak hubungan teh jeung tadi yang Mustika manik. Di mana mustika manik? Di mana datangna? Di Kerawan. Di Gerawan. Ada tadi ngagerawan anu rai hideung, sangareun. Belegedeg hideung. Eta keneh atawa teh. Anjeun-anjeun keneh gitu. Eta mah jelema teh nyaho ngaranna aing. Oh. Oh jadi nunggu sebenarnya mah anjeun gitu. Mustika manik. Hayang nanyakeun we gitu. Ben tadi geus nanyakeun teh si Akina gitu. Terlibat perjanjian naon anjeun gitu. Aya janji naon eta teh hiji jalma nampikeun ka anjeun ngaruksak hiji lemur gitu. Pan hayang dunia. Eueuh nu haratis. Oh bener gitu nama. Bangsa kami mah talajalir dibere dunia. Sesembahan yang kami naon. Tapi nah ai turunan mah teu diruksak. Tadi ruksak kusabab masih nyembah kami. Oh. Dan diwakcakeun oge nu aya di lemur eta nya. Lain turunanna gitu. Kecuali lamun turunanna geus teu nyembah anjeun gitu. Kada bakal beak kabeh meureun gitu. Anjeun eta teh sok aya nempo cenah neangan ka unggal 5 neangan naon eta teh? Ngabejaan. Ngabejaan naon? Ngabejaan. Kami rek mawa upeti. Oh. Jadi mun datang ka unggal 5 teh nya ka hiji imah teh ngabejaan eta teh. Nah eta meureun eta lemur mah bakal kitu tuluy meureun. Namun kami mah teu menta nyawa. Mentana padumukan.
Kami mah ngabejaan. Heeh. Mun jalmana pinter ararindit. Pinter ngacartok. Berarti teh aya keneh nu cicing teh tapi turunanna keneh. Oh jadi nu diwakcakeun mah padumukanna gitu. Jadi berarti nu baheula nu dijieun janji teh padumukan pek dicicingan ku anjeun gitu. Ngajang borahna. Heeh, borahna jangan cicing anjeun meureun kitu. Aya anjeun asalna ti mana? Heeh. Asal mimitina Di Gunung Kasur. di Gunung Kasur. Gunung Kasur. Gunung Kasur nu di mana kela itu? Di Panenjolan enggak ya Gunung Kasur. Batu Kasur itu. Di mana Gunung Kasur? Di Melayang lain. Oh, di Melayang. Anu ereka Subang Larang. Oh. Kan nu nyieun perjanjian jeung anjeun teh eta teh sasatna mah meureun keur guguru jelema teh. Keur guguru. Hayang ilmu, hayang boga dunia. Hayang ilmuna jangan ngelehkeun boga eta padumukan meureun nya. Geus kaelehkeun tuluy minta dunyana. Borahna padumukan. Lain nyawa jelema. Ari eta nu nyieun janji jeung anjeun. Eta teh cicingna di mana? Didinya kan. Didinya keneh. Anu ngumbara. Oh, anu ngumara gitu. Tapi geus eueuh anu mah meureun. Tinggal turunanna gitu. Ai kitu mah kaharti eta. Ya anjeun mah da teu minta nyawa gitu, minta padumukan hungkul. Ari nu eta teh kan tadi teh aya nu asup aya nu katingang batu bener eta teh aya di dinya. Tahu jijieunan bangsa anjeun gitu. Aya. Kunaon eta teh bisa ngomong tadi ditanya teh gitu. Dahulu ngabeja. Eta teh kunaon eta bet bisa kitu? Mereka deweng. Mereka doang kumaha? Embung ingkah. Oh. Geus dibejaan mung ingkah gitu. Ku kami masa eutik we ku buntut. Jadi mereka doang manehna mah anggar keukeuh hayang di dinya gitu. Geus dibere kila-kila ku anjeun ti tah ingkah ge gitu. Teuing gitu. Sudah, itu sudah ya posisi. Da nya nu diantos teh anjeun abi mah hoyong nyocokeun unggul tadi datos ngobrol jeung nu mimitina nu gaduh padumukan eta. Kitu hayang nyocokeun sareng anjeun terti nya emang leres gitu. Nyatana ciga kitu. Nuhun tos lulumpatan. Capek ngudagna. Lompatan. Lewat lompat. Da kami mah di dieu kita tadi oge. Heeh. Nya kitu eta satenun da ieu waktosna tos ieu lami di antosan eta teh ngobrolna teh lami ya. Bujung ieu, bujung subuh. Tur nuhun pisan. Tiasa ngobrol alhamdulillah teh sapa tepang mangin. Jeung saha? Pilap deui namina teh Mustika Manik. Mistika. Nistika. Manik. Nistika, jadi sanes Mustika, Nistika. Mistika. Jadi Kang Rudi namina teh Nistika Manik. Nistika. Mangga. Buat perjanjian sama si Aki tadi teh lupa namanya teh saya teh nyimak ceritanya teh
pengen detail gitu ceritanya kayak gimana, soalnya agak penasaran gimana tuh bisa jadi sebuah kampung mati gitu. Sebuah kampung mati, apa sih penyebabnya? Kirain saya tuh emang lemahnya tuh emang nggak boleh ditepatin, ternyata emang ada sebuah perjanjian yang emang ya bisa disimak tadi ya ceritanya antara si bangsa jin dengan manusia awalnya karena ingin harta dan ilmu. Nah, yang diwakcakan, yang dijanjikan oleh manusia, memberikan sebuah lahan, memberikan sebuah tempat, sebuah padumukan. Padahal si padumukan itu bukan miliknya gitu. Jadi beri saya harta, beri saya ilmu, nanti saya kasih padumukan ini untuk kamu gitu. Nah, jadi si bangsa jin ini yang ular hitam ini namanya Nistikamanik. Namanya Nistikamanik itu dia tuh emang jujur barusan juga berkata bahwa saya mah itu bukan pingin nyawa manusia, bukan ingin menghancurkan manusia, tapi saya mah ingin lemah saya gitu. Ingin padumukan saya, ingin tanah saya yang sudah dijanjikan oleh si manusia itu. Jadi sasetnya kalau emang ada orang sini ya, kalau ada orang Cimalaka yang pasti tahulah daerah sini yang nonton, bilang kenapa terjadi bencana itu emang bukan ingin ngerusak ya, bukan ingin istilahnya bukan ingin nyawa manusia gitu supaya sangkan banyak korban jiwa, bukan. Karena saya juga dengar tadi Kang kalau ada longsor ada korban jiwa. Enggak sih, jarang sih jangan korban jiwa. Jadi istilahnya tuh si bangsa jin ini tuh memberi kila-kila, memberi aba-aba, sangkan silakan pergi sebelum saya ngamuk lah istilahnya. Silakan pergi dari sini, ini tanah saya. Kalau ini mah kita buat rumah di tanah sengketa, dibubarin sama Tibum gitulah, sama pemerintah. Sok kalian teh pergi sebelum saya hancurkan rumah ini gitu. Sebelum saya hancurkan dengan isinya. Nah, seperti itulah kalau kita gambarin dari logika nyata kita, kehidupan nyata kita. Ini beda kan dari bangsa jin, jadi lewat bencana lah mungkin. Nah, mungkin seperti itu. Kang Prabu mungkin lagi sibuk juga nyembuhin itu, jadi kita agak podcast dulu, podcast sama Kang Prabu. Mungkin gambarannya tadi Nistikamanik itu sosok ular hitam sosok ular hitam gede yang ada di padumukan itu. Tadi ada juga si Aki, banyak sih yang masuk, ada juga yang tadi keluar masuknya sebentar, jadi masuk nanya sebentar udah keluar lagi, udah ganti. Emang posisinya mediator emang udah hampir loss, jadi yang masuk keluar sudah gampang, kita ngobrol gak terlalu panjang lebar, hingga tadi si Akang narasumber juga, Kang Rudi narasumber juga pengen tahu kenapa ada orang dipasung di sini. Saya juga nanyanya belum lengkap. Terus ada juga bukan seorang ya, ada juga poci yang emang pengen dibukain talinya. Terus emang ada tadi kata Nistikamanik, ada orang yang tertiban kepala sampai Kang Prabu ngerasa sakit kepala tuh emang karena udah dikasih tahu sama Nistikamanik teh, hei maneh mun istilah nama, kalau bahasa Sunda mah hei maneh sok ini ti dia bisa kurang dicilakakeun, tapi si orangnya teh gak peka lah istilah nama, dikasih tahu teh gak mau pergi tetap. Ya itulah akibatnya. Kalau istilahnya kalau orang yang membangkang, orang yang keras kepala ya tanggung sendiri akibatnya, istilahnya kayak gitulah. Tapi ini dalam hal gaib, entah itu kalian mau percaya atau tidak, tapi saya ngegambarin, saya ngejelasin semua, ngerangkum dari hasil saya pembicaraan, dari hasil interaksi saya, hasil dialog saya dengan tadi makhluk gaib yang ada di sini. Alhamdulillah semua informasi bisa terjawab tentang kampung mati, kenapa disebut kampung mati, kenapa longsor terus. Karena memang ya seperti itulah ceritanya. Ada sebuah perjanjian dahulu yang memang sakral mungkin perjanjiannya ya. Udah itu ya, udah mau pergi. Rasanya udah ada agak gempur, udah agak panik. Emang waktunya udah ada kedengaran tahrim juga, udah subuh. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan dari dua tempat yang lokasinya memang kayak ada yang ditutup-tutupi, mungkin ada entah itu masalah pribadi atau apa, hingga sulit sekali kita. Udah
kayak di episode sebelum-sebelumnya ya, kalian bisa buka. Kami tuh emang sulit kalau datang ke satu lokasi, kayak ada yang nutupi, yang masuk juga sulit. Jadi dipanggil tuh kayak ngegantung terus, jadi posisinya kayak ada yang nutupin gitu. Jadi ada rahasia pribadi lah intinya. Nah, mungkin explore kali ini di Cimalaka cukupkan sampai di sini. Semoga ada yang bisa kalian ambil hikmahnya dari tayangan kami ini. Tetap ambil yang baiknya, buang yang negatifnya. Sebelum saya tutup, jangan lupa like, comment, subscribe, and share video ini. Jika ada rekomendasi tempat, silahkan tulis di komentar. Siapa tahu kita bisa berkunjung dan bertemu dengan kalian. Akhir kata, saya mohon maaf bila ada banyak-banyak salah kata. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.